belajar encan? Can teh. Belajar heula karak ulin. Pan cita-citana hayang jadi naon? Hayang jadi anak cerdas supaya jadi anak kebanggaan emak jeung bapak. Lamun hayang jadi anak cerdas kumaha cariosan bu guru di sekolahan? Udah belajar. Pan lamun geus dewasa hayang jadi naon? Hayang jadi jelema anu manfaat. Manfaat cing saha? Manfaat jeung agama sareng tanah air tercinta. Lamun nek belajar kudu maca naon cek Pak Ustad? Kudu maca doa. Kumaha doana coba? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Entos gera candak pensil jeung bukuna. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Nya. Dua. Hiji hanya. Dua kali dua bertanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon Jis? Belajar matematika ya mang. Pang naon? Pang jadi anak cerdas. Good, good. Mantap. Di sekolahan kami mah jeung tulisanna di pelajaran god. Dibaca nama good, tulisanna bae G O O D dibaca nama good. Artina good naon jeung mang? Artina good mah baik, bagus, eta sarua bae kan. Oh gitu. Atau gitu adanya, memang aya urusan lah kedap. Assalamualaikum. Salam. Jajan mangkat jeung dia bel. Santai bae berangkat. Dia si pas rumahnya si bapak geus mangkat. Budak geus beak ieu na. Kurang mau ini. Eh, atuh duit aing mah cuk, apa pada kene di ATM. Di ATM bukan sah ada duit duit mau mana sih? Hari dari ngomong naon sih, emang teu ngarti amat. Atuh orang kampung mah moal nyaho untuk kana ATM mah. No, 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 no. Hoi, ulah ngomong media. Bisi karasupan dong, boga problema media. Wih, ngomong nama problema media. Ngarti henteu? Ngarti lah. Naon artina? Cek pamuda ge, problema mah artina masalah. Heeh, kugu mah aing boga masalah. Salah naon? Salahna aing sakola hese ngarti. Jadi sok belajar ti lo. Isok tapi jarang-jarang. Terus apa dia hese ngarti belajar ge jarang-jarang. Aing malam belajar babari kesel. Mun dia males belajar kumaha? Santai bae mah kieu. Oke ya pamales. Asal we dia ngomong pugu aing keur mode hemat. Mode hemat naon? Hemat pikiran. Aduh, ngobrol jeung lo otak aing kram gitu. Eh, atuh duit aing mah cuk, apa pada kene di ATM. Poho eta na. Hayang jadi Agak. Action. Kenapa ngomong media? Kadang Eh, bisi karasupan. Eh,